ngageakeun si Abah. Korek clom Abah bener euy. Mantap heula atuh, mantap heula. Ah gereng, Bah. Cacing. Palalon. Ari hayang apa mah ku cacing. Oh. Wah, bie budak bae di dinya teu ngalungkeun bae tengah bie. Bener. Pajaran jauh ka ditu. Gede lumayan euy. Di dariu. Gaya gede pandeui. Oh, gitu, Bah. Nya, geso. Tahan wa. Tahan wa. Aku lu ketua. Anjir, genah gitu euy. Woi. Jamal euy. Jamal mah. Anjir. Anjir. Tahan wa Jamal tama mah. Moal itu solokana atuh nyeleng. Mantap euy. Tahan wa. Jamal euy. Anjir, Jamal euy. Jamal euy, mantep wa lah. Panglewakeun atuh. Ah, panglewakeun. Oh, kalam heula tuh. Anjir. Jamal euy. Matu karek gula sapu mah. Oh, alah atuh. Talamat teh. Wah, naon nih lama kan siga muda ka dia. Mana? Tuh, tah Jamal euy. Mana ka dia? Tuh, aduh, lah, nggak usah gitu, atuh lah. Goblok. Gak sih. Aduh. Aduh, jamal, mantap.